Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Risalatan kana risalah al-tafa anu ayana leuwih lembut. Al-tafama anu ayana langkung lembut-lembutna perkara raaitu anu tos ningal kaula. Wasma jeung ari namina ieu risalah eta tadkiratul ikhwan fi bayanil qahwah wadduhon. Eta ngaran ieu kitab tadkiratul ikhwan fi bayanil qahwah wal duhon. Mepelingan ayeuna dulur-dulur dina mertelakeun kopi jeung rokok ya. Ieu kudu bari ngopi jeung ngarokok juga ya. Kalah. Alapan utos ayeuna nganggit atau ngarang kana ieu risalah saha waladu Abdillah putrana Syekh Abdullah warahmatun sareng ayeuna kitu ari rahmat Allah waridwan sareng karidwan Allah eta alaihi juga tetep ka itu waladu Abdillah. Wa ari ieu walad Abdillah teh eta alim anu ayeuna jami alim atau berilmu al-alamatu nu kacida alimna Dahlan terusna Syekh Dahlan du fatonatin anu ngagaduan sifat ayeuna cerdas baladu ari ayeuna kampungna itu ayeuna Syekh Dahlan eta Samaran. Pahtartu mangka milih kaula an andumaha kana ayeuna kitu nganadomkeun kaula kana ieu risalah ditasula supaya gampang gitu. Ditasula supaya ayeuna gampang. Naonana hibdon ayeuna ngapalkeunna ditasula supaya ayeuna gampang ieu ayeuna kitu nadom ditasula supaya ayeuna gampang anjeun kitu naonana hibdon ngapalkeunna ala muridiha kanu ayeuna kitu ngarepkeunna ieu ayeuna kitu risalah wa hila jeung ayeuna dilebetkeun kitu naon pidimniha dina tatanggunganna ieu atawa eusina ieu ayeuna risalah warokotan sogirotan lembaran ayeuna kitu anu leutik sakalikeun wa sogirotal hazbi eta teh warokotan hah wawana da hiji atuh mun au golna dua mun da au mah peang-peang lembaran banyak risalatan ayeuna kitu risalah auraqatan tegesna pirang-pirang lembaran benar kitu jama berarti sagiratal hazmi anu leutik bentukna kasiratal ilmi anu seueur ilmuna altafama anu ayeuna kitu lembut-lembutna perkara raayatun pasina kaula pi bayanima dina martelakeun perkara. Nah anu ari urang sadayana eta fihi tetep dina eta ma minad duhoni tina ayeuna kitu rokok wa nawihi jeung upamana duhon. Wasma jeung ari namina ieu risalah aya risalatun tulisna risalah eta wasma jeung ari ngaranna ieu risalah eta risalatu tadkiratul ihwani risalah tadkiratul ihwan fi bayanil qahwah wa duhon.
Alafahanu tos ngarang kana ieu risalah sah waladu Abdillah putra si Abdullah wa rahmatun wa ridwanun alaihi ay rahmat Allah jeung karunia Allah eta alaihi tetep kaitu wala. Jadi tanwinna dalam cek tina alat mah tanwin iwad anil kalimah rahmatun teh aya warahmatullah gitu ridwanullah wari ayana walate ta'ala alim alamah alalimu ayana anu alim al alamatu kacida alimna asy-syekh Ahmad tu Syekh Ahmad dahlan du fatonatin godaan sifat pinter baldu ari banggarana kampungna ieu ayeuna ta samaran min jazirati Jawa ti ayeuna jazirah atawa daerah Jawa wa wari samaran teh janubiyun bangsa belah kidul wa buduhu ari jauhna ieu ayeuna samaran an khatil istiwa tina garis katulistiwa eta bi qadri sittati durujin kira-kira genep pirang-pirang darjah wasittatun sareng genep wa hamsina jeung 50 naon daqiqah wa buduhu ari jauhna ieu samaran an sahilul bahri ti ayeuna sisi laut atau pinggir laut al-Gharabi bangsa kulon eta bi qadri 137 darjah kira-kira 110 darjah wa 30 genep daqiqah. Ada kitu. Kada taya keterangan teh eta hararah geus martelakeun kana ieu da geus martelakeun Shahibur Raudhah gitu. Shahibur Raudhah kana ieu da fi Raudhatina kitab Raudhah. Fi Raudhatil Bahiyatina kitab Ar-Raudhatul Bahiyah. Fahtatu maka milih kaula andumuha kana ngaradomkeun kaula kana risalah wa al khusuha yang ayeuna kitu ringkes kaula kana ieu risalah litasula supaya ayeuna gampang litasula ayeuna sahaya sulia litasulu supaya ayeuna gampang kana risalah teh naon dekana anjeun teh naon litasula supaya ayeuna gampang ieu risalah wal alifu jeung ari alif eta lil itlaq kudu kana mutlak kana itlaq bil qafiyah kalawan qafiyah atau akhir bait palaisat sanes si alif teh eta litasnya kertasnya kama taqaddama sakuman tos dipayun ya mah nawanana hibdon nalarna ala muridiha kanu ngarepkeun ieu risalah wa hila jeung dilebatkeun bil bina bil maf'ul kalawan di mabni maf'ulkeun naon fi dimnihatina ayeuna sisimpenana atawa tetangguhna ieu risalah layah pak anu teu samar naon ana fi kalmi nadim sajana eta tetep dina ayeuna kitu dauhan anu nganadomkeun min uyu bil qafiyati tina pirang-pirang celana qafiyah teh akhir bait menawa indal arudiyin mungguh ayeuna pirang-pirang ulama ahli arud at-tadminu ari tadmin atau nyimpen ngandung wahwari tadmin eta wahwari tadmin kama fathil jalil sebuah keterangan kitab Fathul Jalil wasahil hijrojiyah sareng aya nasar kitab hijrojiyah eta ta'liqu qafiyatil baitil awal naklek atanapi ngagantungkeun qafiyah atanapi akhir bait awal qafiyah bait awal bisa dil baiti kalawan kawitan bait alladzi ba'dawa anu sabadana ya awal bi ayat takira kalawan ayeuna butuh ya ayeuna kitu awal ilaihi maring ieu lati fil ibadati tina maedahkeun kama sakna keterangan huna dina ieu nadoman fa inna qaulahu maka sanyana dawuhan musannif pidimniha lapat pidimniha eta sumia diaranan ieu ayeuna qaul tadminan kana ngaran tadmin li anna syaira karna saeuna ayeuna tukang siiran eta domina nyimpen ieu ayeuna syair al baitasani kana bait nu kadua manal awal kana mana awal li anna kana sanai mana awal eta layati mual sampurna ieu mana awal ila bisani aing kalawan bait kadua lakin hada tetepina ieu domnul bait ieu dominat ya
eta jaizun menang pi ghairi madahi syi'riyati dina sarianti pirang-pirang ayeuna kitu pangalem atau pangalem bangsa siiran bisa madah teh madah we madah teh ruang lingkup gitu. Wa ghairiha jeung liana ieu ayeuna kitu madahi syiriah. Wa amanatmu anwa'il ulumi wa amanat jeung harapan ari nganadomkeun pirang-pirang rupa-rupana pirang-pirang ilmu al kasirati nuseur khusus kawan khusus alal arjizi ka pirang-pirang ahli ayeuna kitu bahar rojaz bil pununi tina pirang-pirang punun asyiratin masur eta paya juju mangka meunang lahum ka itu ahlul arjiz naon hada tadmin nu ieu ayeuna kitu tadmin ka amsali seperti pirang-pirang contoh-contohna ieu hada tadmin bila rabin kalawan tanpa meundeuy wa ma firtikabihi wama jeung ayeuna perkara pirtikabi dina maksudna teh ya tepun kana hada wama jeung meunang ayeuna perkara pirtikabi dina nyusunna atawa susunana eta ma min aibin dina ayeuna kitu aib celah lianna man nadama kana sanaja mun ngaradomkeun ieu man fi ilmin tina hiji ilmu min alumi tina pirang-pirang ilmu eta inna maqsada ing pasina neja isiman hasal alfadi kana ngaringkes pirang-pirang lapat wadob tol ma'ani jeung melenggaran pirang-pirang makna ada ari ieu ayeuna qasda teh eta gairu tadmin salianti tadmin nyimpen teh alladzi dzakaru tusuntur kana ieu ladzi saha al bayaniyun ulama ahli bayan kabeh nau'an kana ayeuna warna min anwa'il badi ti pirang-pirang ayeuna warna ilmu badi painahu maka sanyana ieu tadmin eta mustahsanun di etang-etang sae jidan kalawan pisanan bahwa ari ieu tadmin eta ayyud mina ayeuna nyimpen sa syairun tukang syairan syai'an kana perkara min syairil ghairi ti syairanna ayeuna jalma lian isiran batur matan bihi sarta ngelingan ala annahu kana sanyana ieu syai eta minal ghair ti batur ilam yakun lamun teu aya naon dalika itu ayeuna syairul ghair eta masyuron anu masyhur indal bulagoi mungguh pirang-pirang ulama ahli bilagah wah ieu mah kabeh li anna la yutahamu li alla yutawahham supaya teu di ayeuna kitu sangka salah ieu tadmin bisirqati kalawan ayeuna maling wa ila lamun teu ilam yakun fala hajata ilaihi maka teu butuh eta wujud ilaihi kana eta tanbeh kama sakumaha ketangan huari ieu mate eta mabsutun geus dibejer beaskeun di panjang lebarkeun di uraikeun di mahalihi di tempatna eta